Epa iku kaya opo? Kaepa eta kumaha bika kalawan anjeun. Ya Umar, wahai Umar, iza jahat tatkala datang kaka anjeun sahabat tanal kobri, tanal kobri dua malaikat tukang muji di jero kubur. Patanal kobri etalah patanate asal mayanun patanani nanun nanti buang lantaran hidupat itunya hidupat dibuang nununa talil iro bautan wina mimat tudi kujib katu risina jadi mau hidupat nun dibuang nun dia kenalip na unggul namun dibuang jepata nal kobri mana natasnya dua malaikat anu nguji di jero kubur ya, ketika orang mati nanti akan didatangi.